diayakeun gempungan di balai irung hasil tina musyawarah mufakat saya marah diteraskeun itu kayaan kitu oke kumantung upami aya anu daftarna malihan aya pelaturan anu ditamihan nyaeta bujeng hingga karaja para satria sanajan budak angon anu tukang ngarit paribasana asal bogoh ka putri asal ngelehkeun jago saya marah yakin bakal jadi mantu naraja jelas wanda eta kurunyungna kitu teh tina kasombongan jiwana dumeh tutumaneun ieu patih teu aya nu ngelehkeun mucunghul kasombongan kasombongan raja itu kayaanana anu nonton sadayana ngantosan kaputusan wah babanya ya babanya urang kedah ngarasa bagja. Tah, naon deui deui? Aya berita pikabungaheun. Ieu sae mara bade diteraskeun. Tah, hidup, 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 hidup. Itu ya. Hidup, hidup. Hayu deui dagang bandros. Margi ieu katinggal tamu teh ti luar nagara ge aya. Bilih aya anu bade minat daftar ngiring saemara sanes agul ku payung butut ieu mah kangge ngahibur sadayana etang-etang mangga putri bakal disangakeun ka jalma anu tiasa ngelehkeun jago saemara saha bae urang mana bae mangga panayagan bilih bade daftar mangga asal wani gelut ngan hadiahna inung sinen eta mah. Oh, jelas. Ti golongan naon, ti bangsa naon mangga tiasa daftar? Mung ieu waktos teh sajam. Waktos sajam upami sajam teu aya anu daftar ieu saemara bari ditutup. Mangga. Bilih aya anu bari daftar diantos diantos diantos. Dah sok aja deurah deurah deurah. Ih atuh lah beureuy heureuy lah. Sok aja. Oh. Bogoh mah bogoh ka putri saha nu teu bogoh saha nu teu hayang jadi minantu raja aing ngadon modar mun naon. Oh bisi ieu mah bisi sok ah. Deur saha nu lahir kajuta kanya. Cik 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 ah cik ah. Aya pengumuman naon teteh euy? Daftar Mangga Wala. Mangga Wala. Naon? Aya bebas. Dakuan. Daftar bebas kan. Kebebasan. Naon si Leng teh meuni lulumpatan gitu? Cir. Mangga Wala. Naon? Pangdaftarkeun wih. Untung aya kebebasan jeung. Daftar naon sia teh? Daftar naon? Pangdaftarkeun Mangga Wala. Pabrik. Urang hayang hayang kawin. Kawin ka saha sia teh? Kawin ka putri. Putri itu nu keur disaemarakeun. Hay kitu. Nya pangdaftarkeun saemara teh bebas saha wae urang mana wae bangsa naon sanajan budak angon asal bisa ngelehkeun patih eta bakal jadi minantu raja Mangga Wala. Meni meni keur dieu sia otak teh. Cing mikir sia teh.
Mikir nao, menang mikir teke. Ya, cingukur kakujur. Raja-raja. Itu teh putri raja, anu salilana diogoh ku harta kekayaan. Sia datang ti kampung, bari jeung heureut pakeun pungsat dihandeuk heureut ku ragap teu aya. Bari jeung rurupaan teu sarua jeung batur sia teh. Hayang pecet teh. Mun ka entog pantes sia mah. Adon sosoroh meureun Kang. Cinta sok kitu. Da hayang atuh kuring ge bogoh. Normal. Bogoh ka putri ngan kuring mah ngukur ka kuyur. Nalipak maneh hartina teh maca kana kaayaan yeuh sanggup marabanana syah lalawara teuing Mang Dawala tulungan Mang Dawala pangdaftarkeun Mang Dawala hayang modar ha jago-jago teh dararatang ka dieu eueuh nu menge deuleu raja-raja teh teteh lain jelema samanea hayang leuwih pasiksa Cing mikir pangdaftarkeun Mang Dawala tulungan Mang Dawala uy ngayang kawin ari hayang mah da normal dewek teu nyarek ai hayang mah manusiawi tama hegae ai bogoh mah ngan siang adon sasarok koyor awewe teu kapimilih hayang siapa paeh jadi siit hayang ancur lalawara teuing tulungan Mang Dawala. Naon dola? Iya gerak duhna si Ucir. Wakang gerak aja Kang. Sieun bae jadi cingcut. Heh. Naon? Eta si Ucir. Lai. Meniganeng naon? Lapur euy. Dangan saha, dangan naon? Dangan sangu goreng. Milarian juragan Gatot Kaca teh ya, lain yang ngedompet eueuh. Mangga isuk-isuk balik deui teu. Mangga ning KTP dile. KTP. Bayangkeun geus ya. Kecerek. Gatot Kaca eueuh. Aisyah naon ya? Ribut jeung Ucir. Eta kahayang si Ucir pikaseurieun ngarepek tanya. Naon teh teh? Naon si teh jeding? Beres net. Bakarep naon cenah jeding? Komo kumang cepot ah. Moal diguhu. Hayang naon? Heuh tanya ngarepek teh pikaseurieun. Teu nalipat maneh. Hayang naon? Mang daftarkeun mang cepot. Daftar naon? Daftar ngusup. Wih, hayang kawin. Kawin ka saha? Ka putri. Putri mana? Eta bogoh ka putri nu keur disae marakeun. Dibekok sia ku aing. Muni naker ka hayang teh sia. Ai ku kituna mah da normal meureun aya ka hayang. Heuh, teu mikir si goblok ge. Nguntung, nguntung, nguntung. Aing nu ka chef teu wani. Daftarkeun Mang Cepot hayang kawin. Ah, didenge teuing. Tembe angap. Lain. Taun sasangka. Atawa daftarkeun, daftarna ka panyara. Geus tong ka mana karep ai Sia Ucir ah. Tulungan Mang Dawala. Hei, sia. Ya, maneh teh milu sae mara digebuk ku pejago kusak aing balik ka lembur ditanyakeun ku Bapak Silaing cenah meureun ka mana tah rubah ka katempuan
nanti ke patut. Atuh bejakeun eh kitu eleh gelut lamun nya jamaah. Ah. Bere duit. Royam ngomong na aing mah. Lain tarang ba urusan. Panasan, panasaran bere duit. Eta heuh. Hayang daftar? Heeh. Hayang ngulus aya mara? Heeh. Hayang kawin ka putri? Heeh. Seseup, seseup. Ya. Tah, kawin mah jeung bekok lain jeung awewe mah. Kacida eta. Mun nyeri hate. Makan kumaha? Aduh. Oh, sing sama. Iya, geuningnya anu leutik jeung mah teh. Nu leutik boga kahayang teu kahonta nu di luhur mangeunah-ngeunah we. Gusti nu Maha Agung aing dosa ka rakyat. Beuri hate ye. Dek muntang ka saha jelema leutik karunya. Watir, watir ye. Ampura rakyat. Ampun Gusti nu Maha Agung nya paingan ceuk si Abah. Aduh. Dihina, dicaci, dimaki, dibekok. Aduh. Aik, aing teh ditampili, aing teh keur nyumput. Tos mengukur setengah jam deui. Sampai nya daftar jam. Cing lah kalah cing cara rowok ke cing aja sa urang mah kerja. Ah teu wani. Mangga paleh kidul ya paleh kidul. Lapur-lapur deui nah. Upami ye saya mah ditutup ulah ngalepatkeun ka ulah. Paleh wetan. Teu aya. Paleh kaler? Boleh. Paleh kulon? Kosong. Mangga di atos di atos di atos di atos. Tah. Aya nu ngagajeung ti beulah kulon tah. Make kopea. Aya nu wani ngeuning teh. Beres, Den. Maksa atuh da si buncir ka aing. Daftarkeun we, Kang. Kosong we daftar. Saha eta? Abdi bade daftar. Tah, tah. Wah, secara kojor, woi. Hayang modar sia teh. Ah, daek ku daekna disurakan aing mah. Heeh. Mending beres lah. Geus we euy, hayang modar mah di imah ngagantung maneh euy. Masina cara sila laing. Mana si Ki Kanyut teh? Tah, ieu lalaki. Kanyutna punung. Cing, sok hayang nyaho. Heuh, ngadon secara kojor, kumaha engke we? Nah memang nu ngatur nyawa teh sila laing. Ya. Mangga diaturanna leungit. Bade daftar sumuhun. Leungit sampurasun rampes. Pantesna teh nya. Aing daftar kieu jo cerowok we dawala montong. Gatot kaca. Pugu eta nu diarep-arep mah. Sabab paningali mah dipuseurkeun ka tengah pasti. Sugane atuh. Iya. Saha? Abdi ulah. Bade daftar sumuhun kakasihna Agnes Monica. Eta mah idola. Aingan mah diculeuleuh. Agnes Monica teh penyanyi sumuhun. Nyanyi naon wae? Seueur nyanyi nama kulan lagu-lagu nama. Pangna lagu siu. Nya. Mapae jalan satapak.
ngajuk-juk kaki ji lemur teu karasa capena sabab aya nu diteang hujan angin. Eh lain Agnes Darso teh mah hayang Darso meureun almarhum apa urang dieu ka Darso nya leres itu pada daftar sumuhun kulan. Iya teh lain daftar ngusup kade. Iya teh nyangkut nyawa ya. Sumuhun eta oge. Bener teh galana teh gapati. Siap kulan. Di mana lingih teh? Abdi. Di tutugan Gunung Parasu. Kampung, kampung kulan. Kakasihna teh Agnes, sanes. Oh, cing laras atuh. Saha? Dawala. Dawala sumuhun. Nun. Dawala teh singkatan. Da dagang, wa walu. La lah naha ieu teh payu moal. Bogoh ka putri dan normal. Nuhun. Lain bogoh deui. Ieu teh kedah ngelehkeun heula jago Saemara. Terang kulan. Dina waktosna Saemara dupi daftar bebas. Asal wani. Teu kedah mayar. Henteu. Duh, mangkana si buncir geus mere duit ka aing. Bae ah keur aing ah. Lain loba si buncir duitna. Hiji teu kengeng nyanak pakarang, pakarang naon bae oge. Siap. Kadua teu kengeng nyolok panon sareng najong larangan. Moal. Katilu teu kengeng aya tuntutan di mana aya kacilakaan. Semplak tak tak potong leungeun beh dituna nepi ka maot. Tapi kudu bebas ku cara hukum Saemara. Aya tamihan ti kaula. Naon? Upami anjeun cacad diasupkeun ka rumah sakit ku kaula. Dibayar ku kaula. Sae ah nuhun atuh. Nya aya askes. Nuhun kulan den ah. Nya abdi oge dipasihan di lemur askes. Eta teu mayar abdi mah. Ka puskesmas. Tisaha ti Pak Aher Ahmad Heriawan Gubernur Jawa Barat nyaahkeun ka abdi teh. Oh atuh eta mah. Nya nuhun. Sumuhun. Kumaha Persia? Mangga ieu anu daftar ya? Iya si Joka. Dor hanya. Dor. Itu hiburan aya. Kakasihna Dawala. Nah ngaranna kitunya. Kakasihna teh Dawala. Kulan. Geus lain kajeun. Oh, sumuhun. Ieu bade ngiring Saemara. Parantos buleut tekadna. Mangga diaturanan leungih jago Saemara. Jago kayaknya. Diaturanan leungih paman. Iya. Eta teh wanieun. Parantos teh galara tiga pati saurna ieu. Bener nguntup. Teh nguntup. Saha teh? Abdi Dawala kulan.
Nya tenang jelema namanya. Tenang. Kade sing hati-hati paman. Dipikir panjang gitu. Geus dipikir panjang. Kumaha irung jelema mah? Setiap panjang irung panjang kawani nage. Saya. Nya. Nutup di kana ieu. Tega lara. Maksudna? Setiap kieu. Nya urang okop pigalan pati jeung kaula. Adu telu ampar tiga. Saha? Anjeun jeung kaula. Hadiah na putri. Gelut. Ngajak gelut teh ka saha? Nya anjeun pan geus saya daftar. Samohon. Nya kari purung gelut. Eleh kaula putri ka kono. Kelana kudu pugung masalahna yeuh ngajak gelut ka kuring naon maksudna? Kalieurkeun euy. Wah, tuh parisian lu gelo diterima. Gelo parisian. Wah, mau beres sih, mau. Kumaha itu jadi liur kieu ye. Didinya teu mikir. Dina elehna ge kuring mah moal wirang. Nganaon maksudna ngajak gelut ka kuring? Oh, apa nanya teh daftar? Lain daftar, kuring mah mang daftarkeun. Mang daftarkeun samohon. Tanyakeun atuh. Calo. Calo ieu teh. Ari cicing di kota tapi kampungan di dinya mah. Calo. Cing mangkar paman, mangkar paman, mangkar paman, mangkar. Kudu beres heula ieu. Ieu ngalilieur jelema teh ieu. Di dinya nu lieur. Calo. Cing mikir ini jadi na meunangna ge da moal kawaraga dan awewe teh tah. Kuring mah tukang tomat. Manya kudu bisa maraban putri. Da beda meureun parapna ge. Anjeun teh datang ka dieu teh mang daftarkeun sen daftar mung anu gelutna lain abdi. Anjeun teh calo abdi teh. Aya wae nunu kieu. Aku mah wae geus sama saulah maling. Da dititah kuring mah. Jadi anu bade gelutna saha? Buncir ngaranna teh. Budak buncir. Budak buncir. Pan buncir teh bucitreuk budak. Nya aing ngaranna nya budak buncir. Si ucir. Eta nu rek milu saya marana teh. Sumuhun. Geus eta ngecek cok bawah ka dieu. A. Euy. Ka dieu bawah. Dieu cerekam. Tah eta nu diikat meureun euy. Persaya tama jawara tama. Hidup nu diikat hidup, hidup. Hidup, hidup. Hidup, hidup. Hidup. Beres. Beres. Pedek-krek nama liur. Arif pedek-krek nama juga nanya. Pergol. Iya mah jawara bener. Gak oh iya Pak Hinten. Gak boleh. Anu rek milu saya marah teh. Siapa nak beli siapa? Aduh, ia terliur ki, ia terkumah jalan mata ia. Lain, datang si ucir bawa ke dia. Eh, nanti si ucir gitu lain aing. Oh, bawa. Oh, tadi ngomong nak cing tarik, ada air mata jodi balik dari. Panas keprok. Cokot. Cir. Hai. Dia. Kadis yang jatuh. Tah, aya tiluan tah, aya tiluan. Loba ka dina keun mun udah lalap tah euy. Atos didaftarkeun geus. Geus sakanya kari prung. Hoi, anu merek dulu saya mana teh ieu? Tah ieu kulan. Aduh. Nah, ieu bebenyit keneh sana gelut. Oh, da wanion ka hayangna. Pun teh nya sakajanna pangmodaran keun urang geura. Heeh. Sima
Nong sok itu teuing karunya. Ngaran maneh teh? Budak buncir. Budak buncir. Aduh, ampun, sumuhun. Sumuhun. Alah, ampun, punten teh ieu teh bulan teu disakolakeun budak teh. Nya. Sakola ngan daftar unggu, sakola na mah teu. Nya. Ngaranna budak buncir. Muhun. Muhun. Bogoh maneh ka putri? Nya hooh. Sumuhun, ya. Anak mah geus papatahan antep. Moal sumua. Bogoh pisan ka putri. Nya teuing. Tah kitu ulah ieu teh. Pek, tanggung jawab sia geus kitu mah. Cir. Nuhun Mang Dawala. Mang Dawala ke balik ka lembur. Naon? Aya sapatu uing alus teh. Heeh nuhun. Nomor sabaraha Kang Dawala sapatu? 42. Tanya aya 42 ngan sabeulahkeun bae. Ngan bae ngan ditinggangkeun ka siak waing. Tanyakeun sabeulah deui ka mana kitu. Sabeulah deui ka Pancong. Tah kitu kulan Tegalara Tegapati. Parancos tegaeun. Nuhun. Mangga diaturanan linggih ka Jago Semar Paman? Ye. Ye ye. Atang-atang hiburan ya tuh. Iya. Eta sih. Aduh nyah tuh. Kumaha ieu teh? Da teu tega neungeulna ge. Nya tuh eta mah eta ngahibur nonton we. Iya. Ieu meureun bapa-bapana ye. Henteu abdi mah tatangga dekat. Nya. Upami abdi teu hiri teu lahir. Abdi mah dongkap ka desa terek nagih. Nagih naon? Abdi teh dagang suuk. Dagang kacang tak, teh nganyuk tadi budak eta teh. Can mayar ka abdi. Saha ngaran maneh teh? Budak buncir. Budak buncir. Hoi. Lain. Bogoh ka putri. Nya hooh. Tegalara Tegapati. Siap. Teu mawa pakarang. Jadi dina awak maneh teu mawa pakarang? Mawa dua. Naon? Nu gelo. Nya ceuk aing oge podaran teh si goblok. Kita tadi titah di podaran sia mah. Beki ngalunyak. Geuning dina hatena bae aing teh ngaroh nu gelo sia teh teh. Cikan sok atuh. Panisia hideup. Hah? Eta nu duaan. Cenah. Irit ka sisi lapang. Mang anu duaan Mang Dawala abdi mangga di sisi lapang we. Wah moal teu pada maledogan ku lalajo aing. Nya ditu ah caket papanggungan abdi mah nya caket tena. Tena naon tapi calik sumuhun sae mangga mangga bari nyeukeutan papanggungan euy. Aya tukangeun putri tadi euy deuh make kabaya. Nya ngini nganu ngagu payana manu genut na. Hope kainu genut mah keur hiya. Mangga mekar. Siap budak buncir. Sok. Mekar mang, mekar mang. Sae kulan.
Oh, da kahayang maneh sir pileuleuyan jeung aingnya bisi teu pangih deui. Ya Mang Dawala nuhun kana kasaean Mang Dawala. Mudah-mudahan eta kasaean teh cing jadi ibadah Mang Dawala. Ulah cara si cepot hatena goreng wae ka urang. Modar sih goblok. Oh, da. Kumaha kumaha ge kuring teh da geus kapiheula nya ah. Ngan ulah nyalahkeun ka Akang di mana aya naon-naonnya bapa maneh. Moal sing percaya. Heeh. Mangga ulah tarik teuingan eungeuna. Nya toelan teh toelan. Nya. Ya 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 ya. Karunya. Kahayangna gede. Ya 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 ya. Permios, los. Ya. Ayo. Mang Cepot doakeun Mang Cepot. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Diheulakeun teh ti ayeuna aing mah. Da geus nyaho sia teh bakal modar. Heeh. Mani kitu Mang Cepot ka urang. Punten jago punten ieu pamodarankeun. Keneh amplop mah paneuri. Sebel ieu lah. Wilu jeung modar euy. Cing, sok cir. Siap. Oh, gitu aja. Ditugaskeun ku Raja Uing nya. Wayahna di mana-mana jago keur gelut tabulah kidul wayahna babaturan urang cenah parasea. Alihkeun perhatian nu lalajo ka mana? Ka nu gelut belah kidul jeung riributan naon nu dagang bahekeun. Supaya apa? Supaya ribut belah ditu engke prihatian bakal ka itu tah di mana prihatian geus nyengcang putri deketan paok. Kitu ceuk raja urang buru-buru siap. Ha, alihkeun perhatian masyarakat. Siap. Lain siap-siap. Wayahna jalankeun tugas. Mangga. Hanya Akang jangan balaga lah. Bahaya. Pokona dina lebah dia jalankeun tugas. Ya. Siap, siap, siap. Nyerang atau warek nyerang diserang umat didinya weh hayang diserang sok dek nyerang pek ucing sok serang punten sok hois ya. Tunggu dewa satu sir aduh cing sok sir. Adi di nyawa kau yang nyerang ah. Nyan. Sok. Hei. Karunya jago, karunya jago. Tong tarik teuing. Oh, ditajong. Cing tarik atuh. Nah kurang tarik sir. Ya kurang. Sakit tuh. Tak, luihan. Hei. Aduh. Wah, karunya. Jago, karunya, jago.
kahayang na tarik. Aduh, nah, si aduh-aduhan di biar. Tarik kawin. Tobat, gede cita-cita na. Wah! Sok rigen. Tak. Patokan anak itu. Lepegat tepuk lagu na. Hebat tenggelan anak ibu dak dia. Asa rame we. Derek kawin. Aduh. Woi. Kuatan budak bunjir. Wah, nguat-nguat maneh era teteh budak. Cing sok, tenggelan maneh nepi ka mana sir? Nyaan. Iya. Kunaon? Ulah-lah wora ieu mah geluk. Lain hurayan dan ye. Rada nyeureun ye tenggelan teh. Hoi, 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 hoi. Karasa. Hoi, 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 hoi. Tong disiksa teuing jeung kok. Hayangna. Wah, ngalawan keneh. Wah. Ya. Anu jo sia lah. Moal di ruang ku aing paehna geus diparapkeun sia ka mau. Geuleuh aing atuh da. Watir Kang. Alah. Hampura cir. Da bongana ka hayang si laing. Da eta tanu dikopeah deureun nu kitu di daftarkeun atuh hey. Aing pada maledogan eta tadi. Oh, kunu lalajo. Pajarkeun teh eueuh kakarunya, eueuh kakarunya. Eta maneh nepi ka kuat di tenggelan. Kuat. Da naon teu tarik atuh. Mahina sia. Bade ti uing. Ayeuna bade ti uing. Sok. Penastik kersayang tumampara. Ieu patih nagara Tirta Dahana. Dugi ka ngaluarkeun getih tina pangambungna. Buria bun selik ngadak-ngadak katur lengan kaayaan dunya kidul asa nyaketan kaler luhur asa nyaketan hanap rarasaan nyaeta katur lengan ku tenggelanana ye budak kuncir. Anu palih ti kidul mah teu aya nu nyarita saurang oge. Margi ngidolakeun ka ieu Jago Saemara.
manghaneukeun ka putri ongkoh. Nanging aya saparapatna ti palih kaler anu eueuh-eueuhan. Kitu kayanana. Hidup budak kuncir, hidup! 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 Ngenakeun. Pengumuman ka sadayana. Eta si buncir teh eta teh pun adi teh teh. Adi sim kuring pituin. Anu bongso? Timur. Anu bongso. Menang urangnya mong cepot. Heuy. Oma siap mana keur aing? Alah, cir. Nuhun hampura cir tina sagala pa kasalahan aing. Saya teh teu balik dogan euy. Cir teu sangka teuing cenah. Ayeuna mah ledok aing geus sahnya euy. Teu sangka cir mah teh meunang kitu. Alah. Goblok. Masih horeng adehnya. Hampura aing cir. Halo. Kumaha ya Parsia? Paman, Allah, paman. Hidup, kumaha paman? Mang lulus asa jadi kapuk kaibunan kapas kahujanan. Ampun mang, aduh. Nganggap enteng kabatur teh gitu. Ieu teh pun adi budak buncir teh kuran. Ayo nama ngaku sia. Iwa, jelema munafik. Ya, pahlawan kaburangan. Tadi mah geus innalillahi. Leung pahlawan mana ieu mah bangkong. Geus atuh geus tong digoreng wae engge. Jadi paman? Mang rumah saeleh. Kumaha Parsia? Nguningakeun anu hasil saya marah budak bocer. Ya, hidup. Hidup. Sangka cir, teu sangka teuing aing. Hidup cepet nah, cir. Init-initan lamun teu make hitungan aing mah kieu. Eta pahlawan kaburangan. Ya. Mang, ieu pun cir, Mang Dawala, abdi. Belah kidul tu aya nu ribut parasea. Nula lajo kabagi ka itu. Tingali itu papangungan di deketan ku balat-balat buta. Tulungan heula bantuan. Sir, sir, sir. Eta pamajikan Sileng itu putri teh geus jadi pamajikan Sileng. Aya kitu, aya buta deuleuh nyorobot ka papangungan buru-buru tulungan sia. Nyaan. Heeh. Paling. Nah, merong. Cerita ye. Aneh. Kapur pengajianana. Aneh. Era ku kasomongan aing. Naon? Basa aya begal teh geuning. Heeh. Naon? Heupan areuweuh barang datang urang teh. Kumanehna diamuk pule. Aing era demi Allah era ku sibujir. Kapagi hate aing aduh. Lain itu tulungan buru-buru bantuan si Ucir. Buta, moga-moga we nencing selamat urang
Menang nyawe gelis pahingan raja aing kekere pahingan. Waduh, ku aing dirontok di desa. Wah! Wah! Tobat! Ayo, Neng. Abis selamat jeung akang. Putrina dulu. Tulungan mah. Iya, beres. Mun ngawewe aing euy. Kari gegedoh na ingat. Ya, bangsa. Rabu. Akang, daguan. Aing matur di pangku ari aing henteu. Nya ge rupa kieu awak aing mah seksi. Mina-mina teu percaya saya teh aing tah. Mina-mina teu Putri, itu dina tetesian karaton. Selamat. Kieu weh. Maneh balik. Ka mana? Tuh, tinggal itu. Geus disadiakeun emas picis kumarincing inten jumanten. Gera panggul ku maneh. Tapi maneh ulah wani abus ka karaton. Balik. Ulah hayang ka putri maneh. Jadi heuh wayahna. Sabab ieu teh raja bakal wirang di kolong catang. Wiwirang raja, wiwirang negara. Maksudna urang digentian itu ku emas, ku duit. Kudu balik Mang Dawala. Maksudna oh cenah ulah kawine, ulah turus. Oh kitu kulan. Sae. Nanging anu mutuskeun ieu kaputusan teh saha? Pelaturan teh nya raja, tah hoyong nguping langsung ngeti raja. Sakitu wae lah. Hayu ti salira make heula. Pan ieu mah urusan raja. Ceuk kitu ceuk ieu, kulan hayu ti raja mah pan raos. Serah terima tekerah payunan raja. Oh gitu? Ya. Tapi omat, maneh kudu narima lamun narima harta kekayaan. Sae. Yuh, diatur anak linggi. Kumaha Mang Dawala kitunya lalicik. Aing nu ngomong na cicing siapa? Nah, akang Dawala bisa. Aing teh babaturan ruhu si Tompu. Si Hotman sok dek ngagugat naon ka aing? Ha? Itu teh raja. Raja? Heeh. Cicing kumaha aing we? Tuturkeun aing, tuturkeun aing. Ha? Geuna ieu keur ngamanfaatkeun. Menang jodoh aing. Pengen jembling. Nya. Mama.
sama. Jaling, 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 jaling. Nyangakeun sadaya-daya ama nanaonan atuh nanaonan nya teh ama tina heureuy nepi ka jadi kieu hampura nyai nganggap enteng tadina hari sugan teh moal kieu jadina hampura sakanjeunane abdi bagi panglaparan rapalan keun nya geulan. Nya kangge jodoh. Sekalian ya. Tapi ka geus eueuh ka era sih ieu. Nya. Hayangna tarik teuing teh. Mane? Dumeh eta meureng geus meunang sae mara. Ieu teh ngeunakeun si buncir teh pun adi ulah. Nya. Ayo nama ka urang kitu. Geus meunang beja anjeun ti panata salagara cir parantos naon ya abdi rek digentian ku duit sareng emas picis kumaha cing inten inten itu di karungan kumaha narima henteu
Naon pangnante? Dek naros gane kasih neng neng ayin neng bogoh ka akang. Pirakud kudu bogoh ka maneh buncir? Entunya. Ya memang ente ta. Untuk make masihan artos. Datu bogohan gini ka kuring. Malah lamun merek teh mamas oge duit abdi teh asa dihina. Malah beki nyeri atuh. Eh, tadi mah keur kawin aing goblok sia teh. Na sia teh. Abdi nya ge rupa kieu goreng patu teureup geureut pakeun pungsat bahan ieu ka waragap teu aya. Abdi ngabogaan harga diri. Hak abdi eta mah cinta abdi ka tuang putra moa tiasa ditukeuran ku harta jeung bana. Bener. Sanaon si Neng teu bogohan ka abdi sawios. Panginten ogencang dina Neng dina rumah tanggana ge da moa balek. Akang bogoh Neng henteu. Bertepuk sebelah tangan. Akang bakal loba nyeri hate. Moa tepung jeung rumah tangga anu sakinah mawadah tur warohmah. Harta kakayaan mah bisa diteangan ku abdi. Entong ai isin mah ai teu bogoh mah. Abdi mah bade wangsul we. Kumaha lamun ditukeuran we ku harta awakku tanah saparapat nagara keur maneh bisi rek ngecek ngebur melak tanur. Moa ku jabatan sugan. Moal. Pangarti nu jadi ciri kagagahan anu rongkah ka pangkatan anu dipiwegah eta kabeh helas eueuh paedahna tanpa hirup dibarengan ku kaimanan jeung katakwaan kana kawas. Tah tongahina ka ahli pasantren teh. Geuning eta becus ngomong di hareupeun menak mah. Oh, nya si buncir euy. Heupan kitu teh dipapacahan ku aing teh. Ataeun mung eleh. Tah kitu atuh nuhun lamun kitu mah. Jadi teu nanaon lamun teu dibere harta kakayaan. Entong, biasa we. Abdi bade wangsul, urang dieu cing salang amal anggape heureuy. Nya. Nuhun atuh cir. Dek di aku dulu reku kaula. Nyabu jeng inga jeng salira abdi majeng nuku maha kumaha kehirup aku dulu loba dulur. Setiap loba dulur loba rejeki. Anu penting kuring mamua dek ngarugikeun batur. Jadi ayeuna bade wangsul buncir kampura. Sawios neng. Aduh maos abdi mah jelema sangsara, jelema teu boga, jelema goreng patut. Jelema hina, jelema. Eueuh purianeunana. Dek balik wae cir. Heeh. Kelanan. Langkung ti payun semah kapihatur kulan. Nuhun. Colongok ya abdi dipayuneun Sang Nalendra salira teh para ratu mikayungyun para menak mikaserap kolot ngeso budak era deungeun-deungeun mikadeudeuh. Tapi abdi kumaha tun ieu jelema ti kampung cumarita sumangem di ieu tempat teu nanaon. Mangga. Aya taroskeuneun sakedik abdi teh. Naon? Bilih janten dosa ka tuang putra. Naon? Neng, kaula nun. Upami ninggal kana pelaturan saemara. Nya. Yeah. Leres, Neng teh parantos sah jadi garwa nafsi ucir. Si ucir parantos sah jadi salaki Neng. Ayeuna Neng anu sakitu sanaos eta kasauran lemes tapi nyentuhna karasana kasih buncir. Karasa ku abdi. Sedengkeun aya salaki teh eta teh gaganti bapa.
Lamun ayeuna istri doraka kanu jadi salaki sami dorakana sareng katuang rama. Doraka ti inung ti bapa jeung ti salaki lamun dilemur kai ranu lamun dileuweung kai dangdeur dipake pangeret bingkeng dipake pamikul bengkung dipake suluh teruhai matak baluweung anu niup lirih hirup cara gamparan awak ditincek beung dicekek paling untung mangi kokotor. Cing emut neng, sanajan neng putri raja, hukum pangeran mah teu bisa disogok masina cara di dunya. Bisa dijual meulikeun karena duit, tapi pangeran teu tiasa. Hukum saemara ieu parantos jadi salaki. Sanajan ngusir bari lemes eta kasar keneh mah nyentuh. Sok upami bade ngusir si buncir supados ka Neng salamet menta dihampura heula kana jadi salaki eta bakal salamet dunya ka hiji kadua ieu karamana dupi ieu pelaturan saemara kengeng saha disahkeunana ku saha nya ku kaula dirobih ku salira ya nganung hartos ieu teh pelaturan ti salira nya nu ngalanggar salira nya nanaonan. Dumeh kawasa. Ieu rajana geus kitu kumaha rayatna? Abdi ge terang ieu teh tina gengsi. Tina era dumeh rek boga minantu Ki Patut. Lain level cek barudak ayeuna mah. Yakin salira bakal menang wiwirang di kolong catang. Pipilih menang nulewi. Raja-raja nubala lenghar. Ayeuna celek teh menang nu kieu Patut. Anu awam nu bakal nyeung seurikeun mah. Tapi mungguh jalma nu ngarti bakal angkat jempol ka salira. Lamun tuang putra dikawinkeun sareng si Ucir. Alasanana naon? Oh nya raja teh geningan henteu lancalin si luncat mulang udar tina tali gadang teu jalin janji hartina konsekuen. Bakal angkat jempol ye sarerea oge nu ngarti mah. Margi bener dina ngajalkeun hukumna ngadek sacekna nila saplasna. Ayeuna kari-kari ye hukum di kieu-kieu ye dek dibawa ka mana ye rakyat ku salira. Mang Dawala, ieu teh raja, ieu teh sarerea di dieu gegeden. Oh kitu, nuduhkeun kawasa nujukeun raja. Na memangna hak asasi kuring salaku manusia teh rek diukur ku tungtung sapatu raja. Keheula pan adil teh keur sarerea. Kuring mah minta tanggung jawab nu sabenerna. Kumaha carana? Narek hari rup anjeun teh sarurusa lilana. Hah? Sanajan anjeun pangkat raja, di mana ku dalang geus dikana kotakeun, kadang-kadang dawala nu pangluhurna. Bener. Tadi narasan dieu cing anu ngeunah kumaha carana? Ah! Aduh. Aya naon deuh? Nanaonan ieu teh jeung mencet susu deui. Ampun, ampun. Batur mah sidang ieu mah nyaos susu we. Coba batur sidang ieu mah nyaos susu. Aya eta anggota DPR, batur sidang ieu nyaos video porno. Samudra ieu meureun si Akang. Batur sidang teh nyaos nu cerita. Eta dicocok dina hideung. Lain sine mun ngajeureuh pira dicocok. Aing keun ngalamun euy duh. Da teu kadenge nu sidang teh euy. Ieu nu kabayangkeun teh susu. Jadi kapalai hayang cilik putih celak herang kumaha? Supados salira mulus, abdi mulus. Bijikeun ah manusana.
Insan kamil mukamil, sampurna dina jeruning sampurna. Sok, sampurnakeun kumaha sarana? Mun geulis teh sikulit katena atuh, Bro. Neng. Karek dina rupi neng teh geulis teh. Mun kitu mah. Nyuhunkeun geulis ka ati-atina. Tingali neng, salaki neng ieu. Aduh. Tah ninggang ka jelema nu ngarti kieu. Moal demo, abdi mah moal ngaruksak, moal anarkis. Nyarita wae wungkul. Nyarita wae ditampi nuhun henteu. Moal matak bohak nyarita mah. Kuring mah nyarita teh jeung hate. Eta. Jeung dina bener. Era Nyai. Tak ieu teh akibat tina doraka kasalaki Nyai. Sok. Kumaha carana? Ieu Dewi Dahanawati ngagabruk ka budak puncil sajamunut di hampura. Apunten panutan, punyungan kaula semakin kaula damadamangan kaula. Nyai. Salira salakih kaula, pangeran kaula di dunia gerak tamplokkan hampura ka kaula. Neng, diapunten neng, sanajan neng tebogoh dina hate. Bersih, oh, dah geus jadi salaki. Bener bersih neng. Wajar hade pancek agama oge jelema minta dihampura. Ngan aya akang urang aya nilai leuwih. Leuwih hade jelema nu ngahampura. Muga-muga neng cingkeng jodoh. Amin. Anu patotos anu neng nasuka lahir batin. Keun bae akang mah anggap heureuy. Sawios nek pinasti kersahyang tumampara ti raja dugi ka ieu putra raja putri raja, raja sadayana banjir cimata nyata ku kabersihanana bijil manusana oge ieu budak buncir kacak celakan cai soca ieu putri. Pulih ka jati pulang ka asa jadi Raden Gatotka. Aduh. Saha teteh? Tobat. Alah. Neng. Init buru-buru init. Neng. Omat ulah bebeja geus beunang, omat. Ulah geus bebeja geus dikit. Ade ulah bebeja. Ulah bebeja-beja. Ulah bebeja ka si ibu. Aing era neneangan Gatot Kaca digugubug ku aing. Eta ku dibekok. Mangkaning digebek. Neneangan cai nyuk curuk leuwi. Neneangan seuneu mamawa obor. Neneangan sangu mamawa suwu. Sapanjang ngajug-jug kidul kalere keneh. Gan hapunten agan. Gan. Nah, atau agan. Ulula. Leuhung mana euy. Bot. Kang. Sanu bangsat hayam teh. Lah, nu bangsat cenah teh saha? Itu tetangga abdi. Tetangga dekat. Ari ka peregok kitu ye. Ari nu sok ngajualan awewe teh saha? Lah, nu sok ngajualan awewe teh saha? Tetangga abdi deui.
Put. Dan dik ngebekok deh kai. Mwae, mwae. Pot. Yes. Ngeunah nyawa susu teh. Ngeunah, ngeunah. Edan sia. Erana, erana. Kapangi aing aduh, erana. Kan, tong di beja-beja. Kelanang, kelanang, mang. Ampun agan. Mereka disik-sik di jamal saya, dicacak di walang-walang, abdi nyangakin agan. Nuhun karena perjuangan mana, bot. Dan? Nuhun karena perjuangan mana. Dan? Ya. Bega teh ku agan di amuk. Kepan siunan ku mana. Ah, ku agan lain ku abdi. Nah, mun paingan atuh Gusti. Ah. Naon? Panita, panita lamun datang ka urang teungeulan kurang. Nah, bapa aing da teh moal teh. Urang urang abuskeun ka sumur. Hayu urang siksa euy. Kabina-bina teuing ka aing nyilokeun. Kelanan dupi ieu teh saha? Ngenalkeun kulan. Iya teh Raden Gatot Kaca putra na Gusti Bima Pandawa nu kadua putri putra na Ratu Arimi Ratu Pringgandani. Aduh tobat Gusti nu Maha Agung ama nyai tusangka salaki nyai teh geuning lain jelema samanea. Hei Neng, Neng teu kengeng teu kengeng. Nah, masih keneh kuliah. Aduh. Kapan parantos jadi salaki kaula? Tidak boleh. Belum disawer. Oh, sing geus tong diheureuyan teh diheureuyan ceurik ke. Alah. Nuhun agan. Kumaha susu? Minggeus goblok ah. Untung dialingan wae atuh. Aing era. Era kudunungan geus. Bagja ama gelis. Yuk, urang di balai irung, urang sakalian pindahkan ku ama nyai tina alam lalagasan kana alam rimitan. Sah anak ama boga salaki ka Gatot Kaca boga pamajikan ka anak ama. Mudah-mudahan dina rumah tangga cing tetep bisa magehan rumah tangga anu sakinah mawadah turwarohma. Rupina tiromongan Giri Harja tilu lalampahan budak buncir urang dugikeun cekapkeun deui ka dieu hapunten tina sagara pihak kalepatan. Salamet nu nonton, salamet nu ditonton, sakali salamet tetep salamet. Muga paranyang Yuswa arageung milik sadayana. Permios sanestu sono pamitan sanes bosenan, ieu lalampahan urang cekapkeun deui ka dieu kemang tina tiksin baran sari tutup lawang sigotaka.